Tah, Nur Kangjeng. Jadi urang lamun hayang nyaho keistimewaan ibadah urang, sholawat. Ulah make macem-macem, ulah make. Engke aya sholawatan di awak urang, Kangjeng Nabi nyorot ka urang. Ketika Kangjeng Nabi nyorot ka sabaraha persen ka urang, karasa ka urang. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasallahu sirrahul aziz rek nguraikeun tentang asal kajadian manusia. Nu engke mun urang geus nyaho saha anu bisa ngembalikeun kana asal kajadian. Dek diajak ngalalakon ku Tuan Syekh asal kajadian ke dipetakeun di tempatna masing-masing. Sanggeusna nganyahokeun asal ditempatkeun seakan-akan dibere dihias, dibere baju. Pertama naon bajuna turun, kedua naon bajuan bajuna papakeanana, katilu naon, kaopat naon. Sakumaha urang di dunia ningali RT bajuna kos kitu, nyaho kabeh eta RT teh. Hansip eta baju, tentara eta baju, banser bakal ditangkep banser sebab nyarupan abro. Jadi nyarupan ke SPM nya kaliru urang. Pajar SPM orang banser adang tangkap. Bupati gabogaan pakaian khusus, gubernur jeung label-labelna, menteri, presiden sarua di alamnya mah aya bajuna, di alam urangnya sarua saalam saalam make pakaian. Nu mantak moal kaliru sebab aya pakaian-pakaianana. Urang di alam ieu ndek naik ke alam itu kudu miceun pakaian ieu, moal ditarima mun urang make pakaian nu ieu. Ketika urang dek naik ke alam malakut, di alam malakut urang hayang naik ke alam jabarut, aya pakaianana, kudu ninggalkeun alam malakut pakaianana. Kitu kene ke alam laut. Kangjeng Nabi bisa berangkat minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa naik ke Sidratil Muntaha, pakaianana dicoplok-coplok. Nah, jadi urang besi dek Isra silakan. Kangjeng Nabi Isra, urang umatna, urang umat bisa Isra cara Kangjeng Nabi. Ya Allah, minimal urang meme Isra Misro. Jadi sapakaian sapakaian di alam ieu, ieu pakaian, di alam itu itu pakaian, di alam itu deh itu pakaian anak. Masya Allah karim. Jadi lamun Kangjeng Nabi bisa ka Sidratil Muntaha, malaikat Jibril ge teu bisaeun nganter. Sebab naon? Sebabnya nama di pakaian eta. Kangjeng Nabi mah diucutan kabeh. Masya Allah. Lamun Uwais Qurni bisa ayun-ayunan di handapeun aras, ya Karim, ya Allah, Habib Rozak ayun-ayunan di Citra. Aduh Gusti, ya Allah kan. Lamun Kangjeng Nabi bisa mi'raj hasilna salat, Habib Rozak nyana ayun-ayunan di itu menang kongkorong, dipakai ku nyana kongkorong di dulu di kongkorong bunga gambar ayah. Wih, Masya Allah, kacipta ku nyana asal aya nu bebeja kan di dulu kongkorong bu koreng mbahna dukun nyana mah. Nah, kuari urang nyaritakeun asal kajadian mahal ya mah. Ngan nu ngajina sebenarnya mah ieu mah kudu kelas kiai-kiai. Teu meunang nu bararodo mah ieu. Moal kaharti. Bangsa nu teu mondok sanajan di lembur pondok teu meunang. Teu meunang. Pae di pondok, lahir di pondok, hirup di pondok, pae di pondok, tapi bodoh. Orenganan di pondok na kampung pondok. Atuh bal beres. Ye, ya. Masya Allah. Sakumaha kamari barang Allah ngadamel roh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awalan min nuri jamali, mimitina dicotet dicokot tina nur sifat jamal Allah. Aya sifat jalal, aya sifat jamal. Urang ibadah menuju sifat jamal jeung sifat jalal. Lamun urang geus ditajalikeun sifat jamal Allah ngabentuk bakal kieu. Lamun ditajalikeun dina jalal Allah bentuk manusana kitu. Geus moal kaliru wali Allah. Wali Allah itu keur jamal Allah nyorot, wali ieu kieu keur jalal Allah nyorot. Moal aya perbedaan. Walaupun berbeda satu Allah Allah kene. Keindahan sifat jamal Allah dicanda kanggo Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, Masya Allah karim. Matatik Gusti Allah dina hadis qudsi khalaqtu ruha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri wajhi. Kaula ngadamel kana roh Muhammad tina cahaya zat kaula. Sakumaha Abi Hurairah pernah ngajelaskeun ti Kangjeng Nabi, cek Kangjeng Nabi khalaqanillah min nuri. Allah ngadamel ka kaula tina nur Allah. Ya Allah. Mata ti Kangjeng Nabi awwalu ma khalaqallahu ruhi. Pangheulana makhluk nu didamel ku Allah ruh kaula. Wa awwalu ma khalaqallahu nuri. Pangheulana makhluk nu didamel ku Gusti Allah nuri cahaya kaula. Wa awwalu ma khalaqallahu al-qalam. Pangheulana makhluk anu didamel ku Gusti Allah pena. Wa awwalu ma khalaqallahu al-aqlu. Pangheulana makhluk nu didamel ku Allah akal. Beda-beda sih. Pertama ruhi, kedua nuri, katilu kolam, opat akal. Horeng fal muradu minha syai'un wahid. Nu dikarepkeun mah hiji naon? Wa huwa al haqiqatul muhammadi. Nyaritakeun ruhi Kangjeng Nabi, nyaritakeun nuri Kangjeng Nabi, nyaritakeun kolam Kangjeng Nabi, nyaritakeun akal Kangjeng Nabi. Kok beda-beda sih kumaha menyikapina? Lakin sumian nuran ketika pertama dingaranan nur ruh Kangjeng Nabi nur likaunihi sofian ani zulumatil jalaliyah, lantaran cahaya bisa nganyekaskeun, ngabersihan, nyaangkeun tina kapoekan-kapoekan bangsa jalal. Jelema teh nyahoeun ka pangeran sorot ku nur Kangjeng Nabi bray nyaho. Jelema teh nyahoeun kana haram sorot ku nur Kangjeng Nabi bray nyaho. Jelema teh nyahoeun kana ieu teh salat wajib sorot ku nur Kangjeng Nabi bray nyaho. Jelema teh nyahoeun kana ilmu marifat sorot ku nur Kangjeng Nabi bray nyaho. Jelema teh nyahoeun kana bahwa yen kredit teh haram sorot ku cahaya jurig bray ngredit. Saya jurig. Lamun aya kiai masih kene ngredit can kasorot ku nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun aya jelema masih kene nyokot duit bank can kasorot ku nur Kangjeng Nabi Muhammad. Lamun masih kene aya jelema korupsi di negara can kasorot ku nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun aya jelema maling, aya jelema mabok, aya jelema zina can kasorot ku nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lantaran nu matak dingaranan nur Likauni sopian ani zulumatil jalaliyah. Tinggal datang ka mana nyorot da Kangjeng Nabi ka urang, ukur ku urang. Aya anu sorotanana datang ka zohir, aya anu sorotanana datang ka batin, pan ieu mah zulumatil jalaliyah, bangsa jalal batin. Aya nu kakarak datang ka syariat doang, tadina teu nyaho ka salat jadi nyaho, nyorot tan nur Kangjeng. Nu tadina encan nyaho bahwa itu zakat teh wajib disorot jadi nyaho jeung ngalaksanakeun, nur Kangjeng datang ka dinya. Aya anu datang ka dinya doang syariat, encan datang kana thariqah. Aya anu disorot ku nur Kangjeng Nabi datang ka thariqah, berjalan suluknya aya ngabersihan batin, ulah aya ria di jero kalbu, ulah aya hasud di jero kalbu, ulah aya takabur di jero kalbu, ulah aya hubul mal di jero kalbu, hubul jah, hubud dunya, hubur riasah dan lain-lain sebagainya. Ketika nur Kangjeng Nabi Muhammad nyorot luar biasa, datang ka bersih teh bersih lain lalagaan, cekas hate. Tinggal urang ngadeukeutan ka Kangjeng Nabi bae sama urang maca sholawat ulah loba-loba, sapoe tilu bisa tilu, naik 11 7, naik 11, naik 44, naik 444, naik 4444. Tah lamun dibere 4444 kakara ngagoler di dinya. Tah nur Kangjeng. Jadi urang lamun hayang nyaho keistimewaan ibadah urang, sholawat. Ulah make macem-macem, ulah make. Engke aya sholawatan di awak urang, Kangjeng Nabi nyorot ka urang. Ketika Kangjeng Nabi nyorot ka sabaraha persen ka urang, karasa ka urang sorotan nur Kangjeng Nabi nyorot datang ka syariat, urang metah dina syariat. Ketika nur Kangjeng Nabi nyorot ka urang datang ka thariqah, urang metah dina thariqah. Ketika nur Kangjeng Nabi urang nyorot kana hakikat, urang metah dina hakikat. Tinggal sakumaha sorotan Kangjeng Nabi wae ka urang. Lamun di Denmark anu ngalecehkeun ka Kangjeng Nabi, di Bandung anu ngalecehkeun Kangjeng Nabi, di urang anu ngalecehkeun Kangjeng Nabi, ulah nyaritakeun jelema ngahinakeun ka Kangjeng Nabi melalui ucap, eta mah jelas kafir. Urang urang ketika urang teu salat berarti urang ngalecehkeun Kangjeng Nabi. Urang teu ngazakat, urang ngalecehkeun Kangjeng Nabi. Urang teu haji, urang ngalecehkeun Kangjeng Nabi. Eta kakarak dina syariat. Ketika urang masih kena ria, urang ngalecehkeun Kangjeng Nabi. Ketika urang masih kena hasud, urang masih kena ngalecehkeun Kangjeng Nabi. Ku Kangjeng Nabi moal ditarima jaga di akhirat. Sebab aing ngembangkeun agama, cek Kangjeng Nabi, dakwah mutah ulah hasud, aing bakawaras ya hasud bae. Sorotan nur Kangjeng Nabi datang ke mana ka urang? Aneh nah, aneh nah, aneh, aneh ya. Ketika urang jadi karyawan, hayang jadi karyawan terbaik. Ketika urang jadi PNS, hayang jadi pegawai nu terbaik. Ketika urang sekolah, hayang jadi murid teladan, hayang jadi murid nu terbaik, hayang diaku urang. Ketika urang deket jeung bupati, hayang diaku ke bupati. Ketika urang di provinsi, hayang diaku ke gubernur. Ketika urang di negara, di papan atas, hayang diaku ke presiden. Aneh nah, ketika di dunia urang kuari parojang-ronjang hayang jadi murid teladan, hayang jadi PNS teladan, hayang jadi anak buah teladan ka makhluk jeung makhluk makararitu bae, teu pernah berpikir urang hayang jadi umat Kangjeng Nabi nu teladan sarua jeung Kangjeng Nabi. Tah gareblak jelema kos kitu. Allah tolong, udah-udah dunia bae hayang nomor hiji, hayang nomor hiji, hayang nomor hiji, teu boga terbersit di jero hate hayang dedeukeutan jeung Kangjeng Nabi, hayang jadi umat Kangjeng Nabi nomor hiji. Teu berani, teu berani mentang mata peuting hudang maca solawat ka Kangjeng Nabi, hayang diaku umat Kangjeng Nabi. Goblok henteu jasa. Kunaon di PNS mah hayang nomor hiji, hayang teladan, hayang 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 hayang, goblok lah. Cenah aing mah di goblok-goblok, minggu hareup mah moal ngaji, jor bae ngajakan henteu aing mah kasihan. Balik sia ka ditu. Lah cenah aing mah deuk ceramah di lembur aing ulah ngararaji ka Cilongok, aing mah digoblok-goblok tahanan ku sia. Maka sapeker sia di lembur sia. Ulah ngaji ka Cilongok ujianana sia nu diabing ku jelema. Sebab naon? Fitrah jelema teh ya, fitrah jelema hayang ngahiji jeung fitrah deui. Hayang ngabersihan batin kumaha ieu? Ja aing ieu di ditu di desa ngaji bae teu bersih-bersih. Di kecamatan aya pengajian terek bersih ja kieu ge henteu. Di pendopo kurang kumaha. Ngaji bae ja ieu beuki buki buki kandel bae, beuki kandel. Beuki mentana rosa. Kamari mah ngan 3 juta kan pun. Maksudna hayang naik gitu. Moal beres gaji kos kitu mah. Moal beres. Ye, bocana jangan ngaji ka Cilongok ge sarua bae atuh heuh sarua. Ja aing ge sarua bae teu bisa ngan ngan ngan. Moal diterusin lah ku aing. Tuh moal bisa. Roh teh nyongsrong hayang nyaho ka aslina. Roh teh nyongsrong. Itu beres lah ieu cenah kami mah lalagaan ieu ngaji di pendopo mah penting diberkatan. Atuh komo maksud kitu. Komo maksud kitu. Moal beres kajian kok kumaha ge. Ji emang kiai ulah cenah ngaji pendopo lain ulah niat teu daek lempeng. Nu ngadirikeun ge bupati teu lempeng. Ya maksud-maksud tertentu jangan ngaji mah teu bisa kitu. Eueuh kiai anu di ngaji di pendopo haju nganasehatan bupati eueuh. Malah mau nanya bupati, oh bupati kita ini anak daerah. Kita dukung kembali sebab tidak ada duanya. Sudah daripada yang lain-lain. Bo, amplop nu kamari 3 juta naik kan, Put? Naik sabaraha, Put? Eh, cek peduli ka aing da bunga sia. Atuh nyaho aja aing mah kadang Habib Roja kukulintingan di ditu emang teh nyaho nyaho aing geus. Ngan nya nama kukulintingan di ditu ge lain nanaon deuk mentar rada gede. Heuh, ada rese. Ada rese emang kumaha gitu. Ieu mah pan ngaji kita buali. Maksudna endek hayang nyahon rowong kada dunia kewalian. Sanajan urang beuki peda, beuki jengkol, ya kan, beuki supermi, tapi hayang nyaho. Hayang nyaho, ngan moal ungkulan gajian kumaha. Maksudna potongan kadeuleu ku aing tarangna. Kadeuleu lain deui mah tarang kredit kabeh mah. Tuh. Cahaya Kangjeng Nabi datang ke mana nyorot ka urang, karasa ku urang. Urang nu ngarasakeun, urang nu ngarasakeun. Lamun cahaya Kangjeng Nabi geus 50% we nyorot ka urang, indah hirup. Indah, moal aya capek. Moal aya capek. Indah. Jelema ngaji bae si kiai ti isuk ngaji, beurang ngaji, sore ngaji, peuting ngaji, kok kacape amat atuh Ki Pudoli ge, Ki Pudoli panggungna tilu sapeuting, Ki Soleh tilu oge capek. Sebab lawan boga maksud. Tuh sia mah bisa ari heran aing mah. Maksudna iswah sih. Atuh boga maksud kabeh ge. Jelema teh ya di deuleu pamaksudanna kadeuleu ku lengkah-lengkahna. Cek Tuhan Syekh Abdul Qadir, cek Tuhan Syekh Abdul Qadir, kakarak ngadenge ngaran geus kanyahoan. Lain sombong. Urang Amerika datang ke Indonesia, apapun yang terjadi di Indonesia, pokoknya saya perjuangkan. Kanyahoan maksudnya. Dek ngerau hasil Indonesia. Kuari geus ulah jauh-jauh ke Amerika, apapun yang terjadi tembak bila perlu, nyogok bila perlu, Freeport nu sakitu luar biasa na tetep bae terus bae disogok disogok di emang teu nyogok nyana ka menteri-menteri. Presiden sabaraha sogokan anakeun tah mah urusan dana urang luar negeri. Nu mantak bupati wanian nyana hayang nangtung jadi bupati, kemudian meakeun duit 10, 20, 50 miliar, boga maksud. Langkah kanyahoan. Langkah kanyahoan. Kita mau tahu borang peuting muludan rajaban mana datang bukan maksud dengan maksud anu tersimpan di dalam hati. Harta dikorbankan, Waktu dikorbankan teuh kacapek hanya untuk maksud jadi bupati. Kuari urang dek ka Allah, iraha urang ngorbankeun harta jeung tanaga? Titah hudang jam 1 bae ge muringis bae. Cenah boga maksud. Lamun bupati miliaran, komo gubernur puluhan miliar, hayang jadi gubernur teh puluhan miliar. Kemudian tanaga ngisi di anu, ngisi di anu, ngisi di anu, bila perlu, bila perlu atut mah nandur segala, nandur, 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 diajak ku pikupudoli, dipoto, dipublik, nandur hanya untuk sebuah gubernur. Maksud kanyahoan cek Tuhan saya, ieu mah ngajabarkeun omongan wali. Ya kanyahoan miliaran hayang eta. Sekalipun kukumaha ge dibelaan. Saingan anu sakitu ketatna ditimpah ku nyana. Si itu beakna 50 miliar, 100 aing mah berani. Hanya untuk pangkat dunia, meraih keuntungan dunia. Ieu mah lain-lain deuk nyaritakeun salahnya, nah lain berbandingkeun urang endek hayang boga pangkat wilayah indallah, geus datang ka mana? Geus datang ka mana? Geus datang ka mana? Urang ngaji Quran urang sapoena datang menang sabaraha juz? Maca sholawat urang sapoena menang sabaraha ratus? Sedekah urang, harta urang nu dikorbankeun sabaraha duit sih disedekahkeun? Pikiran urang jangan ngembangkeun syiar agama Allah datang ka mana sih? Lamun bupati bae segala rupa dikorbankan hanya untuk kepentingan sejenak, atau ieu mah panjang sorga. Nyorot nur Kangjeng Nabi ka urang datang ka mana? Urang kudaon teu terbersit di jero hate urang hayang jadi umat Kangjeng nomor hiji. Tadi dia cak tuan saya mah, cak tuan saya goblok na urang, tolol na urang. Lain aing teh nu nolol-nololnya, aing mah ngan nyambung doang. Emang sia mah tarolol ieu, boro-boro kutuan saya ku aing disebut tolol sia mah. Ja aing ge tolol, udah mah tolol kabehan. Komo si eta mah, si eta nu mana, si eta bae pokona lah. Tuh kami bro kukunya anak. Wah, payah ya, tolol. Urang lamun ngaji Ihya urang tolol, urang mun ngaji Minhajul Abidin urang tolol, komo ngaji ieu mah. Urang mun ngaji Hikam urang jadi jelema tolol kabeh. Urang ngaji ieu geus rada tolol. Datang ka mana sorotan nur Kangjeng Nabi? Ayo, lantaran nu mantak disebut nur likauni sofyan an zulmatil jalaliyah. Kapaikan-kapaikan bangsa jalal anu tersimpan di jero hate urang, urang mukana tergantung sorotan nur Kangjeng Nabi. Ketika nur Kangjeng Nabi 10% nyorot ka urang, urang bentar 10%. 20% nyorot, 20% bentana. 30% nyorot, 30% bentana. 50% nyorot, 50% bentana. Terus makin terus makin terus makin terus, tinggal ukur ka diri urang sorangan, ari aing kasorot sabaraha persen. Pokoknya mari kita bertanya kepada rumput yang bergoyang. Wih. Masya Allah, karim. Tanyakeun. Ye, urang ngalamun ge awak. Aisyah kasorot ku nur Kangjeng Nabi si sabaraha persen? Tanya oh kurang jadi imah. Ye, asana meureun gede, cak urang kene ngajawab. Sia nyebut gede emang sabaraha kali sapoe maca sholawat? Ye, tilu. Tuh nyana kene aduh gitu. Ngapeun bangun tilu ge ta salat bari leumpang. Henteu khusyuk teh kitu mah teh salat teh. Tenang we, tenang, tenang bae. Naon sebabna teh jelema mah teu salat langsung gegeraan bae henteu tenang? Naon sebabna? Naon sebabna ayo? Dunia, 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 dunia. Ketika urang saya dunia di jero hatena pan urang teh la ilaha illallah, eueuh nu dimaksud kecuali Allah. Cak Allah ai sia eueuh nu dimaksud kecuali aing mah, atuh pan aing aya di sia. Ji atuh pan aing mah aya di sia, artina aya di sia teh sia di mana ayana aing aya. Ayo geura Walillahil masyriq wal maghrib fa innama tuwallu wujuhakum fawallu wujuhakum syatra fa innama tuwallu, di mana bae maneh ka mana bae di dinya aing aya. Ayo coba, ayo gerak. Hah? Masyriq jeung maghrib aing. Aing mah tuwallu di mana bae maneh ngahareup aing di dinya aya. Di dinya aing aya. Atuh deuk naon hese-hese. Ketika urang boga perasaan Allah aya bareng jeung urang, atuh tenang urang. Lempang ka mana aja aya Allah. Ngahareup ka mana aja aya Allah, cicing di mana aja aya Allah. Sedangkan maksud urang ka Allah, ji atuh deuk naon buru-buru. Salat moal buru-buru, Allahu Akbar keur jeung Allah. Salam salam atuh nang Allah. Kuari ge aya Allah urang wiridan dititaku Kangjeng Nabi hakikat nama Allah. Maca sholawat ah cinta ka Kangjeng Nabi jadi titah ku Gusti Allah. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Ji atuh moal gegeraan. Ketika urang gegeraan berarti dianggap Allah eueuh. Fil alamin innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naik motor dianggap Allah eueuh pajar teu neuleukeun kunyana. Beralih tadi fil alamin innaka hamidum majid kuari beralih ka karung goni. Beralih kuari ka warung, beralih ka tah jelema anu sibuk pasti kos kitu. Batak cek Tuhan saya delekeun salatna, delekeun salatna, delekeun. Lamun salatna buru-buru berarti nyana teu dianggap bahwa Allah aya. Lamun mata salat tahajud berangkat berarti dianggap di Allah ngan di doang di ditu mah Allah. Isin urang ngobrol jeung wali mah. Isin deuk ka mana hayu sia? Deuk ka mana sia? Cek Allah deuk ka mana sia? Deuk ka mana? Aing aya. Lumpat ka mana? Wah ini delekeun. Teu isin sia ka aing. Ayo. Kunaon teh urang teu boga perasaan kos kitu? Cahaya Kangjeng Nabi na nyorotna saeutik ka urang. Nu mantak lakin summiya nuran likaunihi syafi'an an zulumatil jalaliyah. Kama qala Allah tabaraka wa ta'ala qad ja'akum minallahi nuru wa kitabun mubin. Nyata datang ka anjeun ti Gusti Allah nur cahaya wa kitabun mubin. Datang ka mana cahaya datang ka nur Kangjeng Nabi na. Sok geura hadiahan Kangjeng Nabi ulah cara Muhammadiyah. Mantak jauh jeung Allah ge Muhammadiyah mah tilok ngahadiahan Kangjeng Nabi. Urang mah hadiahan supaya hadir Kangjeng Nabi ila hadratin nabiyil Mustafa. Abdi hadiah hadarat karena kehadiran Kangjeng Nabi ja Kangjeng Nabi mah teu pupus. Nyuhunkeun kehadiran Kangjeng ja Kangjeng Nabi mah di mana urang salam Kangjeng Nabi ngajawab aya. Sok berangkat tek baca urang sholawat Kangjeng Nabi aya. Makin loba urang maca sholawat makin bersinar, makin bersinar, makin bersinar. Hayang jadi wali henteu kudu neangan guru ka Gunung Karang teu kudu. Lobakeun maca sholawat boga anak awewe umur 24 tahun jadi wali. Je teu kudu hese. Tuh kan, Masya Allah wali-wali bae pugu kreditan ge can anggeus. Nah iyalah wari mah tinggal ngukur bae datang ka mana nur Kangjeng Nabi Muhammad nyorotna ka urang. Lamun urang kurang kasorot lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu mantak dingaranan akal wallahu alam.